Ah, iya. Kabual meureun panen ayeuna mah ya, tangtung teh aralus kieu. Ngan heueuh geuning ayeuna mah pembacareuh hareuh galalede. Duh kumaha ieu teh euy, lalakon teh. Kieu-kieu teuing Gusti jadi patani. Allahu Akbar. Ieu nu teu ngarurusna mah careuh galalede ya. Keun ku aing sia. Keting ayeuna mah ku aing diontrog sia. Dengan sanguna mana sakarek aya sanguna hungkul yang balik. Duh kumanya. Itu ayam mangka weh. Kumaha nih yang nyayur di imah. Wah si gana mah. Tapi aing bingung yang naik kumaha tuh bisa naik tangka. Aduh. Kumanya. Orang ilikan lah. Tuh dong lah. Wah, iya dong. Mangka ya. Yang sayuran. Aduh. Ya, yang kumaha naik nanya. Iya, aduh. Benar, Bang? Hah? Ya. Di mana? Itu selempang. Maksudnya aku sudah bingung gitu kenal. Iya, rek kalah iya. Di Tita aku Pak Haji. Pak Haji sah. Pak Haji Deni. Pak Haji Deni. Nah, yang dia non sayur. Nangka. Si Dina. Urang teh bisa naik nang eh. Si. Omah nya. Ingat ku aing nya, ngalana. Ku aing pangalkeun teh beda ku aing. Heh, ku urang teh nya. Hah? Ku urang pangalkeun. Aing bisa. Iyo. Jangan buat keur nuhun aku. Siap. Nya. Oh, geus nya nang. Oh, sudah hangat pun. Ka urang teh bisa. Lain nya ngomong kan. Heeh, urang ieu da. Teh kurang jalan aduh. Sok. Aduh. Aing. Kesinggal bonggong ka aing. Ah. Halo ya, Mang. Come on!